Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barudak, ayeuna teh abi teh nuju di Nasi Padang tuh. Oh, emang. Tuh, abi teh bade ieu ngalaksanakeun dina komentaranana Putra Daya eta teh duka lalaki duka awewe. Tah, ayeuna mun aya waktu, tah ayolah berangkas urang mulah urang pilih-pilih lah bangunan ayeuna wae. Tuh. Tapi urang ngantosan anu yeuna paladanganana. Tah, ieu teh nasi Padang baru di Cidaun. Bang, hoyong nasi Padang dua. Sama apa lauknya? Tunjang ada? Tunjang ada. Beli satu, nu satu di mah ayam bakar. Siap. Siap. Pakai nasi. Oke, tuh lah, gaskeun lah, ayo. Tong hilap like and comment, subscribe.